aya setengah baduhum anu nanya sanajan eta jalma loba dosana sanajan loba dosana tetep bakal ka surga. Tukang zina sanajan tukang zina, wain saroko tukang maling sanajan tukang maling, di mana akhir kalam mengucapkan lafaz la ilaha illallah maka bakal ka surga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad ajaba ba'dul fudala andalika bi anna ba'dun nuhati yujiju hadbatan wini bimisli dhalika wa alaihi yuhmalu qawluhu subhanahu wa ta'ala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa la tasriba alaikum. Wa qad ajaba lan teman-teman sampun ngajawaban sapa setengah ulama pirang-pirang kang pudola kang punjul kang utama andalika saking mengkonon-mengkonon kabeh andalika saking mengkonon-mengkonon kabeh biana ba'donu hati kalon satune setengahna pirang-pirang ahlina yujiju iku ngawenangkeun ya si ba'du hadbatan wini inga buang tanwin pemis lidalika ing dalam sompamane ikiliki mutawal lapad la ilaha illallah jeng lapad eta la goliba lakumul yawma minan nasila wa alaihi lan ingata sayujiju yuhmalu dan mahmulkan kaulu apa pangandika Allah subhanahu wa suci Allah wa ta'ala mahalur Allah ayat la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa la tasriba alaikum ilah wa fi hadzal jawabi lan iku tetap ing dalam ikiliki jawaban niturun utawi menganalisa lian alladhi karena satu nekang yujiju ngawenangkan ya alladhi hadba tanwini ngabuang tanwin bimisi dalika ing lam sampani kliki mutawal la ilaha illallah jeng nadir contohna la qaliba lakumul yawma minanas yujiju iku ngawenangkan isbatuhu yujiju iku ngawenangkan ya si alladhi isbatahu ingetap kena tanwin edon halemanan walana lamulan boten uruh isun sadaya inna ahadan ing satu nung sawiji a'jaja iku ngawenangkan ya si ahad atanwina ing tanwin bila ilaha illallah ing dalam la ilaha illallah la ilahan illallah hadza akhirul kalami utawi ikilah iki ya wajhun akhirul kalami iku akhire kalam bahasan ala taujihi rabbi ngatasé perjalanan ropa wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Para kesepuhan ahli majlis rahimakumullah, sakingnya kudu bener-bener urang hati-hati dina zikir la ilaha illallah, sehingga ulama dikotek trak eta lapad la ilaha illallah cara macana baige
geus teu angges urang sababaraha rebo ieu. Hatina saking ihtiyat hati-hatina dina dzikir la ilaha illallah. Naon numantak itu karena eta la ilaha illallah para sadaya mangrupakeun salah satu kalimah tauhid alfadun musyarrabatun aya kalimatul musyarrabatun kalimah anu bener-bener dimulyakeun. Jadi saking kumulia-muliana sehingga dina kamulianana dijaga diraksa bener-bener bisa salah maca. Anu kadua karena dina kalimah la ilaha illallah mangrupakeun pikeun urang dzikir ka Allah loba pisan hadis-hadis nyaritakeun sehingga doa bagi anu meunang ulama nyarareun loba jasa. Allahumma ij'al akhira umurina min qauli la ilaha illallah. Nun Gusti Pangeran abdi sadaya, moga Gusti ngajadikeun ka kami sadaya di akhir umur kami kalawan ngucapkeun lafaz la ilaha illallah. Waj'al akhira kalamihi min qauli la ilaha illallah. Yang moga Gusti ngajadikeun ka kami di ujung ucapan kami kalawan ngucap lafaz la ilaha illallah itu para sadaya. Terus waj'alna wahsurna majumrati ahli la ilaha illallah, jadikeun kami gelar kami babarengan jeung jalma-jalma ahli la ilaha illallah. Doa kamunang ulama. Naon dasarna? Lantaran aya sababaraha pangandika Rasul, salah satuna mangkana sahabe jalmana anu bukti akhiru kalamihi akhir ucapanana la ilaha illallah, eta ngucapkeun lafaz la ilaha illallah, dakhalal jannah, maka eta jalma dijamin asup surga para sadaya. Moga-moga bae urang nya di akhir ucapan urang, di akhir umur urang kalawan ngucapkeun lafaz la ilaha illallah. Aya setengah baduhum anu nanya, sanajan eta jalma loba dosana, sanajan loba dosana, tetep bakal ka surga. Tukang zina sanajan tukang zina, wain saroko tukang maling sanajan tukang maling, di mana akhir kalam mengucapkan lafaz la ilaha illallah maka bakal ke surga. Mal mampir heula, mampir heula. Nyeuseuh dosa maling, nyeuseuh dosa zina. Jadi artinya sanajan tukang zina, tukang maling, lamun di akhir hayat ngucapkeun lafaz la ilaha illallah, eta tetep bakal ka surga. Mampir heula wayahna, mampir heula. Sakeudeung-sakeudeung paling ge 1000 tahun mah. Aya nu teu mampir langsung, aya eta mah padol ti Allah. Itu. Tapi pan daripada salaman asup kana neraka teu naon mampir heula. Akhirna ka surga. Ari kahayang mah bararada kabeh ge endung mampir langsung hayang ka surga. Kabehat ge bararada kahayang.
jadikanlah lafaz la ilaha illallah merupakan nyata kalimah anu dipakai wusul ka Allah, anu dipakai zikir ka Allah. Numantak para sadaya dina bahasan lafaz la ilaha illallah ya, dina kitab Umul Barohin ieu teu cukup sababaraha repo. Saking ku gede ganjaranana sehingga nu hade bisa loba panyakitna kita. Dikotrek-trek ku ulama dina cara ngabacana waqad ajaba ba'dul qudola andalika. Piana ba'dun nuhati yuji juhad batan wini pimis lidalika wa alaihi yuhmalu qawluhu subhanahu wa ta'ala la ghaliba lakumul yaum minan nasi wala tasriba alaikum ayatnya waqad ajaba al-ba'dul fudola parantos nyata pisan qad li tahqiq nyata pisan parantos ngajawabanana ulama-ulama fudola, ulama-ulama pilihan cek urang mah. Gitu. Ngajawaban naon? Kana ngamal ropakna dina lafadz ilaha. Jeung ngabuang tanwina. Jeung ngabuang tanwina. Jujiju tanwina mimis dari kakak dituna bari isim lakna la ilaha isim lakna ngamal ropa kana kalimah sabadana mana sabadana etal lapad Allah la ilaha ilallahu ngamal kana ropa la ilaha ilallahu bari jeung ngabuang tanwin lamun diayakeun mah tanwina la ilaha illallahu ta la ilahan illallah yuji juhad patanwini pimisli dalika buang kita tanwina tapi ngamal kana ropa kana kalimah sabadana la ilahan dibuang tanwina la ilaha illallahu hukna diropakeun hampir nadirna sarua bandingan contoh dina ayat la ghalibalakum la ghalibalakumul yaum minan nasi la ghalibalakumul yaum minan nasi asal kalam nama sami dong itu la goliban lakumul yaumu minan nasi wala tasriba alaikum wala tasriban alaikum ulah make tanwin cena la ilahan dibaca la ilaha illallah la goliban dibaca la goliba lakumul yaumu eta kubadul fudola ulama-ulama pilihan ngabeunangkeun eta ngabuang tanwin tin asal la goliban la ilahan dibaca la ilaha illallah tur ngamal lafaz la ilaha kana kalimat sabadana illallah ngamal jadi ropa. Wa fi hadzal jawab nidrun nidorun ari dina jawaban badul fudola anu nembe eta emang nidorun perlu diperbincangkan dianalisa di nador ditali tiheula naon mantak kudu dipikiran heula di nador heula li analladzi yujiju hadfatan wini fi misli dalika yujiju isbatu
yujiju isbatahu aidon wala na'lamu inna ahadan ajaja tanwina bila ilaha illallah hadha akhirul kalami fi ala tawjihi rabbi. Numantak kudu diperbincangkan di nador karena ulama anutos ngamenangkeun ngabuang tanwin teh la ilahan dibaca la ilaha dina mutawal teh eta lah saperti la goliban dibaca la goliba. Aya tah ulama nu ngaweunangkeun aya ngeun sanaos barejeng aya ceuk mualif wala na'lamu in ahadan ajaja tanwina. Lamun ditanya ngaranna kula kitu apal cenah pohoan. Cek mualif lamun ditanya saha ulamana anu parantos ngabeunangkeun ngabuang tanwin dina la ilahan illallah dibaca la ilaha illallah numantak eta cenah wala na'lamu inna ahadan ajaja liana ladhi yujuhat patanun pimis lidalika yujiju isbatu aedon karena sanyana ulama nu ngabeunangkeun ngabuang tanwin dina kalimah nembe ngabeunangkeun deui netepkeun tanwin deui ngeun lamun ditanya kula teu apal saha ulama nu ngaweunangkeun ngabuang tanwin jeung netepkeun tanwin dina lafaz la ilaha dibaca la ilaha dina la ilaha teu apal kula ceuk mali kitulah nya. Hadza akhirul kalam ada akhirul kalam ala taujihi rabbi ngan pendapat anu tadi teh anu ngabeunangkeun ngayakeun tanwin eta nuduhkeun kana dhaifna pendapat lamun kurang dihitung eta pendapat anu nomor katilu tah payun teh tadi teh tos kamari diaos teh kurang hadza akhirul kalam ala taujihi rabbi tah eta pendapat anu nomor katilu minangkana mah berarti terdapat anu terakhir dina bahasan anu jumlahna lima teh diburi bahwa dina bacaan la ilaha illallahu eta dibagi atas lima bagian bacaan dibagi atas lima bagian bacaan diantar anu lima eta para sadaya tos dicacah karaya kurang kabeh ropa tilu kabeh ropa ngkaya bagian nasa saha-saha tak kau lumana apa eta coba orang kembali ke kenal bahasan pertama ngucapkan lafaz la ilaha illallah anu jumlahna aya lima tingkatan ngeun pendapat anu kahiji mah ngotrek tak lo ropa na lafaz illallah tu tea eta dijadikeun badal tina domir anu aya dina khobar mahdud nu dibuang ceuk pendapat nu kahiji mah la ilaha illallahu ropana lafaz illallahu eta dijadikeun badal badal tina naon tina domir anu aya dina khobar anu dibuang tu pendapat nu kahiji lah berarti ulangan. Ari pendapat anu kadua ropa nalapat ilallahu la ilaha ilallahu ropa nanu nomor kadua dijadikan badal tina isim la tina isim la ilaha ngaliri kana samemehna kaasupan kutla ya eta dijadikan badal tina isim la ngaliri kana samemeh kana kaasupanana ku huruf la dua
Ari kau anu nomor katilu ropana la ilaha illallahu. Ropana lapat illallahu karena dijadikan khobar tina lapat la. Anu disusun anu murakkab disusun jeung isim na la ilaha illallahu. Ilallahu cek pendapat anu katilu mah dijadikeun khobar tina isim la lana pi jinis tamalu amaling ina tansibul isma lana pi hujajiah tamal amaling lais mah ya amaling ina ya lana pi jinis sama amaling ina tansibul isma tarful khobar ilaha jadi isiming la kudu nasab ilallahu ila isna Allah jadi khobar la ta pendapat anu katilu. Ari pendapat anu kaopat ai pangaropa nak lapat Allah karena jadi sifat tina isim la karena ngalirik sama meka asupan ku lapat la jadi sifat anu eta tina isim la ngalirikna karena sama meka asupan la jadi sifat. Ari anu kalima ropana lapat Allahu dipangan dibaca ropa la ilaha illallah karena jadi mubtada muakhor. Ari lapat la ilaha na dijadikeun khobar muqaddam. Jadi aya lima tah. Lamun dibaca la ilaha illallah cek pendapat anu nomor kalima mah ropana dijadikeun mubtada muakhor, lapat la ilaha na dijadikeun khobar muqaddam atawa bisa bae dijadikeun naibul fa'il sadda masadalah khobar teh. Jadi jumlahna 5 eta sadayana 5. Engke aya la ilaha illallah aya deui ka ditu ka pendapat deui ka payun. Tah nu dicacah karaya kurang mah dimulai ngawitan mecah lapat la ilallah dugikeun ka ayeuna terakhir ialah jumlahna 5 kabeh ujungna dibaca ropa ismul muazzamna atau asmaul muazzamna la ilaha illallahu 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 5 illallahu anu jadikeun badal jadikeun sifat jadi sakitu. Wios teu kahartos ge kupingkeun bae teh. Nu jelas mah sejak urang calik di dieu sejak ngaji tolab ilmi geus jelas ganjaran mah dibikeun kalo ka urang amin. Wa amanasbu wallahu alam bisawab.